Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ugliq wal khatimi lima sabaq wan nasiril haqqa bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ya Fattahu ya Alimu ya Fattahu ya Alim. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashri innal insana lafi khusrin إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Dina kesempatan ieu sim kuring bade ngoskeun hiji nadom nadoman Sunda tentang rundayan Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu hukumna wajib apal ka jalma Islam kana nasabna Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti jihad rama sareng ti jihad ibu ugi ka Sayyid Adnan. Mugia ieu nadoman aya manfaatna khususna kanggo sim kuring umumna kasadayana anu ngupingkeunana. Bismillahirrahmanirrahim. Wajib ka jalma Islamna uning ngarundayanana jeung Nabi utusan Allah Muhammad putra Abdullah eyangna Abdul Muttalib ti Hashim putra Abdul Manaf putra Qusay putra Sayyid Kilab putra Sayyid Murrah putra Sayyid Ka'ab putra Sayyid Lu'ay putra Sayyid Ghalib putra Sayyid Fihir putra Sayyid Malik putra Sayyid Nadar putra Kinanah ti Khuzaimah
putra Mudrika, Mudrika putrana Ilyas, Ilyas putra Sayyid Mudhar, Mudhar putra Sayyid Nizar, Nizar putra Sayyid Ma'ad, Ma'ad putra Sayyid Adnan. Ti Sayyid Adnan kaluhur, nuturna makruh kacantur, sabab taya jalan soheh, kitu sahur ahli tarikh. Wajib deui sadayana terang rundayan ibuna, jeung nabi utusan Allah Muhammad putra Aminah. Aminah putrina Wahab, Wahab putra Abdul Manaf, Abdul Manaf putra Zuhra, Zuhra putra Sayyid Kilab. Kilab rundayanana teras dugi kaluhurna, sami sareng tiramana pengtalar ku sadayana. Wallahu a'lam bissawab. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.